Setelah Lebaran Idul Fitri, harga daging ayam di pasar tradisional di Kabupaten Bandung mimiti nyirorot. Harga daging ayam anu samemenang ngahontal 34.000 tepi ka 40.000 sakilo, kiwari dijual kalawan harga 25.000 saban kilona. Dua minggu satu tas lebaran, harga kebutuhan pokok masyarakat di sejumlah pasar tradisional di Kabupaten Bandung mimiti nyerorot. Selesai jina, harga daging ayam di pasar tradisional Banjaran anu geus mimiti turun hargana ti saprak sapoe satu tas poean lebaran. Pangnak itu teh stok daging ayam kiwari ceya. Samemehna harga daging ayam ngahonta 34.000 tepi ka 40.000 saban kilona, tapi kiwari dijual dina harga 25.000 sakilo. Hari pertama masih sama sebelum hari -1, -2, 38.40. Hari pertama setelah lebaran harga penjualan. Kalau sekarang? Sekarang 26, 25, 27. Eta kayante jadi barokah keur nu daragang lantaran upama sasarina ukur nyangking bati 15 tepi ka 20%, kiwari mah bisa nyangking bati 50 tepi ka 70%, samalah 100%. Rezi Tia Prasaja, Bandung TV.